Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak, miwah para ibu, ikhwatu iman rahimani wa rahimakumullah. Masih ngahanca ya hadis-hadis nu ngajelaskeun kautamaan kasabaran ya, utamina nalika urang sedayana dipaparin cocobi oge musibah panginten. Ternyata nalika di guarnya langkungan dauhan Nabi alaihi salatu wassalam, jadi dibaliknya kasabaran teh geuning napi milik atau napi aya ya, pahala anu luar biasa atau napi aya panghapus dosa panginten. Anu panghapus dosa ieu mangrupikeun wasilah jembatannya sangkan urang tiasa lebet ka rahmat Allah, maksudna ke surga Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, seperti dinu hadis di luhur ya, kusimuring di paparin tema musibah yang menimpa Nabi SAW lebih berat daripada umatnya. Jadi ulah waka urang salaku manusia biasa anu cantang tos kengeng panghampura nya kitu deui rasa cinta tah ieu mah Nabi anu tos pastinya dipika deudeu dipika cinta dipikanya bahkan dosana tos dihapura boh dosa anu satacana atanapi dosa sabadana. Nah, ternyata Allah geuning maparin ujian teh langkung-langkung tibatan umatna ya, tibatan urang sadayana. Tentu sanes ngewa sanes teresepnya, tapi eta sajaroning ujian teh cocoba teh aya pahala anu luar biasa. Matak Allah milih hiji nabi atau hiji rasul atanapi pangikut eta nabi nya kitu deui pangikut rasul teh memang jalmi-jalmi anu tos dipaparin ya, kasabaran, keteguhan, katabahan dina mayunan ujian. Nah, pami urang naroskeun hanya urang beteu kapilih jadi sahabat Nabi ya, atawa jadi jama-jama anu nyarengan Nabi ya, dina berjuang ya. Bahwa di zaman Nabi kapungkur, zaman Nabi Musa, Nabi Isa ya, Nabi Hud, Nabi Soleh, atawa di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya jawabanna mah eta we. Ya, urang panginten teu dipaparin kamampuan ya, mangrupikeun kasabaran, keteguhan, kapancegan dina mayunan cocobi. Nah, ya. Aya panginten ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Tos tong ti ayeuna mah tong sok loba ngeluh ngarasula ya, muruku sunu nu karitu we nya nalika meunang cocoba teh. Tos we kantun urang bersabar terus dijalani karena da moal salila nameur. Ya komo urang mah da manusia biasa Allah ge apaleun. Nya moal lila sigana mah nya itu dipaparin ujian cocoba teh. Covid ge 2 tahun ya geus beres aya mah bebas nya. Tapi anger we ya tuluy dampakna dikait-kaitkeun. Gaya hadis Nabi alaihi wasallam riwayat Bukhari Muslim hadisna sahih wa an Ibnu Mas'udin katampi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala sasauran dakhaltu simkuring kantos lebet ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ka bumi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sementara anjeunna yu'aqu nuju panasnya yu'aq teh panas demam. Nah, biasanya memang sebagai tanda ciri jalmi
nuju teu damang lantaran virusna sumebar dinu awakna, maka sebagai respon perlawanan ti tubuh ya, ti antibodina atau bakteri baikna teh sebagai perlawanan teh bentukna teh ku panas. Jadi panasnya sebenarnya tanda yang tubuh teh aya virus jeung ngalawan. Biasanya sanes penyakit panas mah sebagai tanda. Nah, jadi sebagai isyarat ya. Jadi sepados jalmi ya hati-hati persiapan banyak kedah kumaha gitu. Tak kemari geuning nalika pandemi salami 2 tahun kan sok dicek suhu tubuhna aya henteu, lamun aya panas berarti aya teh. Mun teu aya nya sesama tiasa we aya cuma daya tahan tubuhna kieu. Tapi jarang lah, jadi biasana pami respon tina tubuh nalika aya virus penyakit tina diri urang teh di ieuna ku tanda. Dan maka aya ukuranananya mami 3 genap ke atas, nah eta harus diwaspadai secara medisnya. Nah, jadi Allah luar biasanya nyiptakeun tubuh teh coba pamita aya tanda ieu teh gering teu aya virus teu, wah bahaya tuh jol-jol maot pokoknya. Siga nu tumiba ka sapi PMK PKM teh. Ya teu naon duanana ge lah. PKM PMK ge da soroba penyakit mulut kuku atau penyakit kuku dan mulut. Kan sebenarnya mah eta teh virus tapi teu nular. Ya, siga barusuh di urang mah, terang barusuh. Panas dalaman, pami urang panas dalaman sok ya, misalna dina bibir teh nya pika barodas ya, pika carenangan tiasa barang tua. Nah, sapi ge sama. Nah, masalahna sapi ketika teu barang hakannya paeh ka itu. Nah, gitu nyatunya bakal ya matak ayeuna pangintennya ya, mudah-mudahan lah saengalna rengsenya gitu. Tamatak kurban teh tong diengke-engke sok-sok we nya gitu bisi tu geus kieu kumaha paling rada hese na teh sapi teh nya gitu. Tak sok-sok we tong diengke-engke. Hari geus kieu daratang ka kurban teh nya kamari ini sukara rese keur sapi sarehat teh walafiat. Nah, jadi eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi yu'aq. Jadi Nabi sami ya, manusia biasa ya, pernah mengalami demam. Bahkan Ibnu Mas'ud ada kaget ya. Fakultu maka simkuring tu maros ya Rasulullah wahai Rasulullah innaka saisuna salira tu'aku dipaparin demam panas wa'kan panas syadidan anu banget. Jadi meureun siga nama di ragapnya cabaknya bala mancan aya alat keur ngukur suhu atunya. Jadi aduh Rasulullah meni panasna luar biasa ya. Panas pisan gitu. Jadi langkung ti 40 siga nama. Qala maka Nabi ngadauh ngawalar lajar muhun bener cenah. Ibnu Mas'ud. Ini saesuna qaula aku dipaparin demam kama sakumaha aku dipaparin demam rajulani 2 lalaki minkum ti antara aranjeun. Tuh. Jadi musibahna Rasulullah 2 kali lipat. Mun panas paling panjang paling panasnya 40 39 kan 40 tos. Nah, mate Rasul meureun 80. Mun darah tinggi paling 100 lebih ya 150 ya 200 sesuatu itu bisa berlipat ganda. Jadi maka tak panas teh luar biasa. Nyeri nya sarua we nyeri. Moal cenah ka Nabi mah. Ya sama ya kan penting. Jadi Nabi ge da lamun Nabi ana dibere musibah teu nyeri atuh naon leuwihna Nabi teh. Teu genah gitu mah nya teh jadi contoh pikeun umat. Nabi geubis tinu kuda sasasi. Salat nage bari ngadeg. Pernah orang salat bari ngadeg sasasi? Jarangnya. Jadi Nabi itu luar biasa. Ada demam nage sampai 2 kali lipat. Urang teh hirup ongkoh hayang siga Nabi karek dipaparin panas. Hareeng. Rudat
Nah, ya, sagala. Ya, dokter geus 5 sekali da tu ieu can punah wae pindah ka dieu. Obat herbal ka dieu. Wah. Nah, jadi jauh keneh atunya urang teh. Nah, jadi Nabi SAW ternyata dipaparin musibah nage 2 kali lipat, ya double ya tibatan umat. Nah, kernaon nya keur nguningakeun kasabaran supaya umatna tiasa ninggal kumaha sabarna Nabi anu kaituna bakal jadi contoh. Jadi untuk siga digambarkeun dina dina film-film lahnya orang hebat, orang suci gitu kan. Wali naon lah istilahnya kan dianggapna teh wah mudah gitunya mun boga cocoba musibah teh nya kan gitu. Hese duit gitu. Eta we naon digali gitunya. Gali cenah ya keluar emas. Tawa diusap hiji tatangkalan dauna jadi duit. Nya sagena-gena teh hirup teh. Jadi enggak, jadi tetap we ya Nabi SAW mayunan sagala naon karandapan ti bumia ya ti alam dunia nya sesuai sareng hukum alam sunatullah. Ya, aya ikhtiar, aya usaha, mun teu damang berobat ya. Untuk kenging ka leupas tinu eta musibah teh nya jalana kesabaran. Atak saur sahanya nyebatkeun lah. Jadi naon sabarnya. Jadi sabar menunggu musibah itu lepas, mun teu damang mah menunggu sembuh teh itu 50%. Jadi 50% dari kesembuhan teh aya dinu kesabaran. Jadi orang sambil ikhtiar minum obat itu kan atau berdoa teh 50% sabar. Nah, tapi biasana jami anu hese cager teh karena teu sabar. Obat dia can mere pengaruh kana tubuh datang ka obat nu anyar akhirna kontraksi obat kan obat teh racun ibu obat itu racun karena dina tubuh urang teh aya racun mata kudu dibunuh deui ku racun. Nah ketika obatnya terlalu banyak ya, bahkan banyak obat akhirnya bisa menyimpan jadi racun nya eta jadi separuh kesembuhan teh nyata kesabaran ya itu saur Ibnu Sina mah jadi ahli ilmu kedokteran. Jadi separuh jalan keluar sabar. Kan kami di atasnya as-sabru dia. Jadi kesabaran itu mencerahkan. Nah, jadi sabar itu nanti bakal cerah jadi bakal jadi ya solusi kanggo urang sadaya. Ya, qultu kalau saur sim kuring zalika lamun kitu mah atuh annalaka pikeun salira teh ajraini 2 pahalana karena teu damang nage siga jama anu 2 pinter Ibnu Mas'ud mun kitu mah ya Rasulullah atuh pahalana ge dobel jadi 2 qala maka Nabi ngadauh ajal bener pisan cenah zalika kadzalika nya siga kitu zalika kadzalika teh mah siga kitu ya eta pisan gitu lah mata aya urang jelaskeun min muslimin ti hiji jalma muslim rek awewe rek lalaki nya tong disebut duanana panjang teuing naon cenah abi mah tara disebut-sebut lalaki wae cenah atuh wakilan we ku lalaki nu hayang wae kasebut karena panjang teh mun mamin muslimin wa muslimatin kan kumaha bi mukmin wa mukminin wa aduh panjang teh kan anu intina nya tak disebut pamagat biasa nama istilah bapana jadi wali kota kan ibuna kabagean disebut ibu wali bapana guru ibu bapana ustad so kalau si ibu jadi ustada cantang tuh Pak Ustadzah mah belum tentu dan Ustadzah mah ibuna. Ya, yusibuhu
anu tumiba ka manehna adzan kanyeri. Adzan mah lebih umum. Kanyeri ya, buah nyeri fisiknya. Ya, nyeri hati gitu. Ya biasa ya misalnya di pikang ewa ku jalma. Pokona adzan kanyeri. Ya, bahkan syaukatun sok sanajan hiji cucuk syaukate cugak lahnya. Cugak pami urang mapah geuninnya sok nincak naon teh cugak. Ya, beling atau naon ya atau pami urang keur tuang eta naon cucukna. Fama fauqoha jeung naon anu leuwih ti eta cucuk. Ti eta cugak naon nya kan nyeri teh benernya. Nyeri teh nyeri illa kajaba kaffarallah Allah baris ngahampura punten Allah baris ngahapus biha ku eta cucuk atau ku eta cugak sayiatihi dosa-dosa. Tuh musibah nama hiji nu dihapus dosa-dosana. Jadi hiji musibah teh ternyata lain keur ngahapus dosa tapi keur ngahapus sabaraha dosa. Hiji kacugakna mun dua kalau mah adilnya jadi henteu sayiatun gitu. Ieu mah sayiatihi eta jama teh. Lain hiji dosa yang dihapus tapi dosana. Jadi musibah bencana malapetaka kasusah kahirupan karudat kabingung kalieur. Ya, pamili ibu naik gula darah ya atau darah naik banginya kolesterol naik asam urat kambuh. Nah, eta teh penghapus karena dosa. Atoh kudu alhamdulillah, tapi nah hiji urang kudu sedih berarti urang geus ngalakukeun dosa sancana. Ya, matak menangmu. Jadi musibah nu tiba ka urang teh ti dosa evaluasi Bu, pasti aya dosa dilakukeun ku urang. Nah, aya wae nya tak sayiati. Wa khutat, nah wa khutat hampir saminya spika kafa. Wa khutat mah dihapus anhu tina dirina dunubuhu dosa-dosana kama sakumaha tahuttu ya, murag marurag asyajaratu ya dadaunan punten kama sakuma tahuttu muragkeun ya asyajaratu hiji tangkal warokoha daunna ya, tinggalnya pami halodo panjang daunna teh mau ni naon teh nya baroda ge nya si daunna teh geuning marurag nepi ka nyaminuhan jalannya tah siga kieu jadi siga daun anu murag tinu tangkal ya, berguguran cik biasana lamun hiji daunnya murag tinu tangkal rek naon kaituna teh rek buahan biasa nya daun ngora terus kaituna kembang terus jadi buah kalau siga tangkal alpukat. Nah contohnya alpukat, terakhir alpukat tuh di dia. Kalau alpukat kan, sok tinggalnya pami bade kembangan, bade buahan itu daunnya habis, Pak. Dimakan ku hileudnya, terus murudu. Geus eta kan daun baru, bunga baru, terus datang. Nah, jadi daun-daun lama mah anu garorengnya marurag. Dosanya. Ta urang ge sarua meureun jalma ge nya dosa-dosa kok kotor kagorengan teh dipurageuna lah ku Allah teh. Nah, tinggal yang baruna yang baikna. Ya, jadi gitu kan matak berapa banyak orang yang sadar nalika meunang cocoba hirup. Ya, anu ku panyakit, aya nu ku usaha, aya nu ku jabatana ieu gitu kan. Banyak orang yang tersadarkan. Ya, coba lamun ku Allah teh terus dianternya teu pernah gering, teu pernah susah gitu. Terus wah sigana poho meureunnya. Tah kieu hikmah nanya. Jadi siga daun anu berguguran ya. Biasanya daun nu murag makan daun nu awon gede. Nu saena mah jadi kembang kaituna bakal keluar buah anu bisa dimanfaatkeun ku jalma. Ya. Tah urang ge meureun kitu nya. Manusia ge nya ya naon atuh da dina fisik manusia mah teu aya hargaan.
mending kene eno gitu, mending kene hayam mah cacakan dahar huutna keluar eno, urang mah dahar eno keluar. Nah, jadi pamisato mah kan tino fisiknya sapi kanya dipencit karena memang manfaatna eta. Manfaatna dagingna gitu kan. Di manusia ada manfaatnya fisikna. Enggak kan? Enggak. Tahu manfaatna naon? Amalna. Ya. Ya, amalna ya. Tak manusia mah dibawa nya sok teu kudu fisikna. Teu kudu mikiran cenanya eta daun babat naon? Hileud cenanya. Ada daun babasaran tapi keluar sutra dilatih cenah ku hileud mah nya digegelang geus ku urang mah gayem ka dia di blender dijadikeun jus kieu daun babasaran teh keluar mah sutra wanya teu kudu bingung mikirannya penting mah amal tak dinu ayat nage ya tuntutanna amal ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholiha ya para rasul sok tuang nu hade-hade nu hararade keun nu gorengna mah keur sato keur jin-jin naon bagianna tulang nya ucing cucukna hayam huutna hayam mah cangkang urang mah eusin tapi hayam mulang tarimanya cangkang nage mulang urang mah teu kudu mikir kariweuh penting mah beramal soleh ya. Beramal soleh tadi jadi mere manfaat ya, ka papadajal siga tangkalnya mere manfaat buah-buahna urang ya atau bisa ngayekeun oksigennya ngayekeun netralisir karbon dioksida atau isi natunya sarayana ku urang ditaruang dilaleut dimanfaatkeun batur manggeus mere itu tatangkalan mah alam semesta ada urang naon tah itu ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah tak sing hade hirup teh nya ya muttafaq alaih hadis riwayat Bukhari Muslim ya eta jadi ieu dalil kanggo urang sadayana nya jadi jami meunger bisa disimpulkan semakin baik, semakin soleh, semakin seueur ujian. Coba kahirupanna keur nguji sajauh mana kasolehanana. Lah, itu ujian Nabi jeung ujian umatna benten. Cok Nabi tinggal sejarah Nabi. Kebrol ka dunya, istah ya bapana. Lain di urang kaloban waktu bapaan, maksudnya ngantunkeun gitu. Ya, usia 6 tahun ditinggalkan ku ibuna 8 tahun ku akina sok bayangkeun usia ya nu butuh ya, kasih sayang kanya kadetos da ya. Di usia muda itu kan terus anak menginjak diangkat jadi nabi bola mah dipikanya dipika hormat diusir jadi ningali problematika kehidupan nabi luar biasa jauh sareng ya manusia biasa karena tadi Nabi kerja di contoh matak dibere ujian nu berat kenah bisi aya umatna anu kakeunaan ujian nu berat ya contohna kieu tah gitu teu ukur nu hampang teu ukur anu hampang tah ikhwan fiddin rahimakumullah jadi teu salamina perkara anu ku urang dianggap awon eta teh awon bahkan mah bisa samulih nanya atau kalau makan salah satu sifat nage alim nu maha uninga atau khabir ya. Jadi khabir nu maha uninga ya. Karena urang mah makhluk anu teu apal kana naon nu baris karandapan di masa depan ya atau di waktu isu. Jadi teu setiap kaonan ya atau musibah teh eta teh awon. Bahkan bisa dina haji waktu mah justru musibahnya jadi kasaya sebagai bentukannya Allah supaya manehna deketnya imut wae ka Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia aya hadisna nya aduh ya rada abot ya. Bukan sahih di hadisna teh.
Wa Abi Hurairah ta katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala mugi Allah mikaridho ka anjeunna qala Rasulullah sallallahu Rasulullah sallallahu ngadauh man sajalma yurid anu dipikahoyong Allahu ku Allah man yuridillahu sahajalma anu Allah mikahoyong bihi ka eta jalma khairan kahadean. Nah, jadi ciri jalma anu di anggap hade ku Allah, dibere kahadean ku Allah. Kahadean ku Allah nya puncakna surga ikhwan fillah di akhirat. Naon ta cirina yusib maka Allah bakal nibankeun musibah minhu ka eta jalma. Jadi ciri jalma anu dipikahoyong kahadean ku Allah Subhanahu wa taala teh dibere cocoba, dibere musibah. Nah, karena tadi jalma lamun meunang musibah cocoba sok tahu diri, mawas diri, ya diri nate lemah. Nya emut ka Allah gitu. Ayeuna ka manusia ngahargaan, ngajena. Itulah seperti itu. Ya, berarti sabalikna beurnya. Sabalikna lamun jami dibere wae kaunggulan, bere wae sehat, kajayaannya biasana walaupun tersadayana tapi lumrahna sok poho keur manusia memang tinu nasia poho dan memang nasia mah poho tiba heula nasia yansa otak kayak bubur latansa eta bahasa Arab jangan kau lupa gitu. Jangan kau nasia itu nisyan itu lupa karena manusia mah makhluk anu poho geus aya contoh nanti karuhun urang Nabi Adam alaihissalatu wassalam walaqad ahidna ila adama panasia tuh itu baheula kami teh geus janji jeung Adam geus membuat kesepakatan poho Adam teh kesepakatanna naon teh Nabi Adam nalika diuningakeun ku Allah turunan-turunanna benih-benih turunan tingalikeun teh Adam ieu turunan mana di masa depan masih nempe benih Bu. Ternyata di antara turunan teh aya anu rada caang gitu. Nyong colang ulamanya dinu beuni teh nya caang. Ya Allah eta cenah meni caang kitu saha eta cenah. Ieu teh Daud cenah. Namina Daud. Sabaraha umurna? 60. Aduh ponok teuing cenah 60 mah nya. Abi 1000. Ieu cenah nu abi lah pasikeun 40 mah gitu. Nah, dipasikeun 40 Nabi Adam teh dibikeun ka Nabi Daud mata umur Nabi Daud teh 100 tahun karena nu 40 malaikat saksikeun teh Adam geus umurna dikurangan 40 saya lupa kan nalika pas usiana 960 tahun kurang 40 kan malaikat datang malaikat maaf rek naon malaikat dia ini nyarek nyanak salira cenah. Naon cenah pan umurna mah 1000 tahun cenah. Nyalaras cenah, tapi baheula keur di dunya salira teh nu 40 mah dipasikeun ka payu diimpakeun ka Nabi ta parasea Nabi Adam jeung malaikat. Itu aya riwayat seperti itu ikhwan fillah. Mata turun ayat dina surat Toha. Walaqad ahidna ila Adam. Kami geus nyieun janji jeung Adam. Panasia Adam teh jadi poho matak nasia tah eta didinya meureun siga nya nasia teh apa nasia yansa teh poho jadi tos aya matak lamun jalma sok poho ya. Baheula keur susah mah nya ditulungan ku urang dibingung ku urang geus maju mah poho tah urang sok keheul atuh da nya sok lupa kan lupa ikhwan fillah ya tak biasanya pami jalma dibere kenikmatan, kemudahan, sok mukaha umumna nya. Naon dalilna? Tah ieu mah sanes dina kitab Riyadhus Shalihin mah sim kuring we nambihannya tak aya bintang 2 nya. Nah, usah bintangna teu 3 yang 2 we tong sim kieu we ditanyakeun atuh. Eta mah panginten aya tanda eta mah sanes tinu Riyadhus Shalihin. Ya, tapi emang sim kuring emang kanggo nafsirkeun hadis di luhur gitu, di mana kondisi manusia, kondisi jama lamun dibere kajayaan
sok poho pangeta sesuai sareng alma mater nanya ya surat Toha karena Toha we teh surat Asy-Syura ayat ke-27. A'udzubillahi minasyaitonirrajim walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirum basir. Walau lamun mah walaupun tidak mungkin terjadi laut andaikan basato Allah ngejembarkeun basato teh mukakeun nemrakeun ngejembarkeun jembar teh kan nyeurkeun nya Allah rizqi li ibadi ka hamba-hambana. Sabab lamun mah jalma teh nya terutama ahli ibadah hamba-hamba Allah teh dibere kabeungharan. Baleunghar kabeh teh. Cembar rezekina labagau maka maranehna bakal bersikap bersewenang-wenang. Mukaha sumawa jumawa olo-olo. Tuh fil ardi di ieu muka jadi orang penyebab jalma sombong naon? Nah, di antaranya diberikan kemudahan tinu harta. Nah, siga urang we nya mun keur untung mah aduh si bapa luar biasa eta hasil panen nepi ka tontonan kieu. Atuh dah bapa teh kan tah apa bapa teh baheula kuliahna di mana? Ya. Tapi lamun menang musibah mah umpanya tahun ayeuna namanya geuning panen teh gagal usaha teh nyanya jang kersaning Allah tuh kesebeleunnya nu kitu. Jadi lamun kauntungan mah nya kerjaya mah kesukses mah pan awi atuh saha teh ya. Tapi lamun keur susah mah kersaning eta UKM. Orang teh sok kitu lain. Taklah bagau fil ar maka bakal bersikap bagau bugot ya sana memberontak membantah ngabandel gitu kan. Lamun ku Allah dibere kamudahan kabeungharan ya. Adikjayaan dina kahirupan supaya hambana teh selalu ya we selalu taat selalu merenah geus sakieu walakin tetapi yunazzilu Allah nurunkeun rezeki Allah mere rezeki biqadarin dibarengan ku qadar ukuran diukur ditakar ikhwan penting sieu mah mun dibere tekok dibere jaya sok rada hese ya sok rada olah-olah turunkeun ma yasha sakumaha dikersakeun ku Allah ku Allah hampun tanya sakapeung umat Islam teu dibere kajayaan kahebatan dina dunia seperti orang kafir. Tapi dalam urang ngemut mah nya ikhwan fiddin da sami hirup mah teh nya zaman nu hartana gampang gitu kan dina palebah dieu hese panyakitna zaman susah harta tapi sehat aya. Butrang marsana deukna jol marsana. Butrang marsana teh. Nah, baheulanya aya film eta teh. Si lalanya. Yang mah gambarannya anjeunna kan kena kanker we nya. Padahal hidupna sehat. Nah, olahraga sering tapi kena. Tuh kan aya we ujamannya anu ieu gampang mudah rezeki. Ujana ieu. Kan urang mah alhamdulillah kanker osoku sering urang. Ya kantong kering. Ya, jadi numutkeun analisana jadi cantang tubuh anu hidup sehat. Ya. Makanan bergizi, sering olahraga, cantang tuh bebas ya nu. Banyak dalam adil atunya lamun ayeuna panyakit ditangtukeun ku pola makan ku cara hidup gaya hidup secara umum aduh karunya atuh anu sarusahnya tapi terkabeng aya orang anu afi tapi penyakitna luar biasa tapi tentu lain hartina urang ngahare-harekeun karena kesehatan enggak juga eta mah aya yang mungkin untuk mengingatkan yang memang dibalik eta musibah teh aya anu ngaturna nyaeta Allah Subhanahu taala. Ta analisa anjeunna bunya
saur anjeunna nya dugi ka anjeunna terkena penyakit itu nya cek anjeunna karena kesepian hirupna itu ya otak urang teh kedah silaturahim kedah gaulnya kedah ngobrol kedah seueur healing ka itu aya namanya supaya henteu teu jenuh teu bosen teu sepi itu kan jadi Allah mah alilnya kan fiddin rahimani wa rahimakumullah aya we tak pame urang daek tapakur gitunya karena kejadian tumiba ka manusia kalebet ka diri urang wah luar biasa nah, jadi tadi alasan Allah kunaon teu mere ka makmuran nya secara umum ka hamba-hambana dihariwangkeun labagau bakal bersikap sageunahna duraka maksiat yang lain sebagainya. Maka Allah mere takdir teh nah disesuaikan sareng ukuranana. Ya sama tuh ya. Anu gampang rezekina waktuna teu kaduhan. An sibuk atuh. Ya. Anu saeutik rezekina loba waktu. Tun hiji mah nikmatna teh tinu rezeki tapi susahna teu boga waktu. Ya, nepi ka ngumpul ge hese. Nah, nu hiji mah tibalik. Ngumpul wae gitu, da waktuna loba wae. Tapi rezekina hese. Jadi urang teh hayangna mah duana nanya ya, waktu loba rezeki loba enggak bisa gitu ya. Jadi sami gitu kan. Orang miskin kan susahna di siang hari karena gawe berat dunya berat kuli panggul atau nyapuan jalan gitu. Ya benten sareng orang kaya di siang hari kan nikmat tutah tuduh we da dunungannya hayang naon karitita datang gitu. Tah nalika datang peuting dibalikeun ku orang miskin mah nikmatna di malam hari. Jadi berasa rekor tadi capek gawe nu beunghar di malam hari susah ngimpi pikasieun ngimpi dirampok ngimpi kaleungitan mobilna ngimpi anu mata hese sare sebagian. Jadi imbang sebenarnya mah imbang ikhwan fiddin dari umpami urang daek ngemut gitu ngemut jarang orang miskin hese sare sok nu sesah sare saha wah para pejabat nu kaya kan ya, orang miskin sesah bobo cenah si bapak teh sesah monok jarang di urang lain sesah monok sesah huda masih boge sok tinggal ya pikir-pikir mah ya imbang pami urang daek ngalanjepan ngani sok nu gaduh panyakit nu aneh-aneh bunya nu menghabiskan biaya ratusan juta itu kan tidak mungkin orang susah mah itu di mana biaya na meureunna ya siga nu gelo kudu nu gelo tara geuring dalam menggering saha nu ngurusna teh eta tuh eta hadenya so kalau mun anu gelo tiba-tiba stroke aya nu ngurusna mah nah mata kalau mah diberes sehat teh kana kitu padahal gelo teh geus geuring maksudnya gering fisik gitu ya. Ya jadi Allah mah adilnya ikhwan fiddin sakapun gitu nya. Ya. Innahu sayyiduna Allah bi ibadi ka hamba-hambana teu ka hamba-hamba urang khabir maha uninga. Khabir itu pengalaman uninga yang kejadian bakal datang. Ya. Basir oge maha ningal. Naon ieu dampak lamun dibere ieu engke balukarna bakal kieu asih mah kudu kieu sama kapinteran kacerdasan mun setiap jam mah palinter kabeh kan fiddin aya pengajian mah aya sakola ke parasia atuh bersaing beureunya palinter kabeh mah hese neangan murid mun setiap jam mah baleunghar kabeh aya nu daek gawe moal kan mata itulah ya aya nu diberi keunggulan ini tapi belah dia kurang ini eta kerta tafakur lah nyepanan urang sadaya jadi nenakeun manusia itu enggak ada yang
Tak Nabi mah atos mere pegangannya pedoman geus kieu cenanya ngukur kana naon kabahagiaan kabunga dinu kahirupan malah ukuranana lain ku bentuknya itu yang ku bentuk nu sifatna materi tak Nabi ngajelaskeun we laisal ghina an kasratil arad walakinnal ghina ghina nafsi nu beunghar teh lain jalma nu loba hartana bro di juru bro di pantau ngalayah di tengah imah lain ikhwanuddin walakinnal ghina ginana nu beunghar mah nu beunghar jiwa siga Agus Salim nya menteri luar negeri tapi imahna ngontrak gitu nah da cek dirina mah teu ngarasa miskin saya mah enteng hidup saya miskin di urang loba imah geus aya mobil geus aya tapi ngarasa keneh miskin lamun aya bantuan bagian jalma fakir teh cecerang mah doa hayang wae padahal teu pira ukur 100.000 kur minyak 2 kilo gula tapi hayang we ateul gitu teh padahal ngontrakeun imah eta nu miskin teh nu kitu teh tapi kadang sakapeung aya jalmanya imahna ngontrak budakna loba bari sarakola teu kabagian bantuan kalem we tenang keun bae meureun itu tipe porose ya tuh ya tak Nabi mah tah mere pedoman eta we lah ya kabeungharanna kahirupan mah diukurna ku jiwa jadi Agus Salim mah tidak merasa susah dengan tidak punya rumah tidak punya mobil tidak merasa susah justru merasa senang karena baik hartana gajina dipasikeun kanggo ngabantos masyarakat sareng pejabatana makan mobil fasilitas segala rupa geus cukup cek urang mah ngarasa susah keneh we tiap tahun teh hayang naik ya aduh tah eta pangintennya ikhwan fiddin rahimanillah jadi disuhunkeun urang ka Allah teh eta we lah kabeungharan jiwanya kebeungharan jiwa kejembaran mana terakhir tapi tetap para hadirin ikhwati iman rahimakumullah ketika musibah tumibah ka urang geus berat eta musibah tetep urang teu meunang ngaharapkeun kamaotan tidak boleh mengharapkan kematian boleh aduh ya beban musibah berat-berat teh nya kahirupan ya Allah mangapun teh nyawa abdi enggak boleh tekenging. Kenapa? Karena hidup di jalma mukmin lebih baik. Cara hidup orang bisa beramal soleh, bisa menambah kehadean, orang bisa bertobat, mengurangi kesalahan. Ya, nya bisi aya musibah teh anu beban beratnya tumibah ka urang nepi ka geus teu kuat nandanganana, tetep we nyuhunkeun pilihan maut mah teu kenging. Kajaba ngaduaan siga kieu taya duana. Aya duana siga kieu nya. Jadi dua menta maut mah teu kenging. Salakina maut pitu pamajikanna ya Allah abdi ge maotkeun we siga pun lanceuk. Pamajikanna maut miheulaan salakina ge ngadoa ya Allah abdi ge pundut teh nyawa abdi siga pun bojo. Pan sahidup semati cenanya. Enggak boleh kan pitu. Tapi walaupun kenyataannya enggak adanya. Wa anasin katampiti Anas radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran qala Rasulullah sallallahu sallam ngadau la yatamanna yanna ulah ngaharepkeun ahadukum salah saurang di antara aranjeun al mauta kana maut lidurin kusabab kasusah ya dur boh panyakit ya, atau balangsak dina kahirupan sangsara asobahu anu tumiba ka anjeunna tapi dur mah biasana lebih kana penyakit ya, biasa namanya yang aral subahaunya penyakit puluhan tahun teu damang kan sok aya aralnya aya wae nah, jadi teu kenging ya Allah tos kieu carana malah maotkeun we maotkeun nah bisa toh kana kehidupan fa in makalamun makana kayana labuda kudu lapailan ngalakukeun jadi kudu wae keukeuh beuteukeuh
hayang wae maut lantaran teu kuat nandangan ieu cocoba entong menta maut doana ieu tah ieu doa ieu ngadoa Allahumma ahyini maka natil hayatu khairul li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairul li Allahumma ya Allah ahyini hirupkeun abdi ya Allah damangkeun abdi idza kana maka natil hayatu salami ieu kahirupan teh khairul li sae pikeun abdi nah, ya. Jadi urang pilihan ya Allah haturkeun ya, ka hirupannya maksudnya kadamangan pami sakirana ieu hirup teh langkung sae pikeun abdi tapi wa tawaffani mautkeun abdi idza kanatil wafatu lamun mah sakirana wafat maut khairul li langkung sae pikeun nah, jadi pilihannya jadi pamentana teh sanes maut atanapi hirup tapi saena nya hadena ya hirup oge ari goreng mana naon maut oge ari goreng mah lebah tapi secara umum salerosna mah keur jalma muslimah hidup itu lebih baik ya karena dengan hidup orang bisa beramal soleh istighfar karena dosa kan itu mata lebih baik kan ini mah bisi gitunya aya jalma teu kuat itu mata kalau disuhunkeun teh ka saya ya jadi sanes panjang pondok nanya tapi mang saena manfaat nah nya komong bari panjang mata kan hadis nabinya sebaik-baikna jalma teh nu panjang umurna ya loba amalna ya ya tapi insyaallah pami urang sae mah hade biasana penyebab panjang umur biasana mah walaupun ayahnya anu soleh pun umur tapi ya secara umum mun urang hade soleh nyababkeun umur panjang saudara man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa an yunsalahu fi atharihi falyasir rahim sing sanu hayang panjang umur jeung rezeki sambungkeun tuh manusia rahim teh ka hade ya ngadoakeun sahnu doakeun ya, ya. Tergantungnya nah, jadi pami nu didoakeun anak secara umum pami orang muslim ya nggak boleh ya saumi secara umum itu kan tapi pami ya jalma teh jahatna kabina-bina ya itunya naon luar biasa nganggodana ka Islam boleh teu sawi siga Rasulullah kan pernah mendoakan beberapa tokoh-tokoh kafir ya karena emang ngaganggu jeung lain ngarusak jeung lain sebagainya boleh gitu ya teu wajib boleh nah, tapi upami dohirna hanya sebatas ya kaitan pribadi ka urang itu kirang sae mudah-mudahan justru urang kena didoakeun anak ka saya gitu ya. Tapi upami anu tadi siga Firaun kan Abu Jahal ya gitu kan anu Firauna umat Islam itu kan itu ya itu boleh atau jama-jama anu ngahina nabi kan banyak di India kan ya politisi India anu menghina Rasulullah alaihi salatu wassalam itu kan nah itu mah kasarna ulah didoakeun maut ku urang ge dibunuh ge teu naon kecarek mah gitu kasarna namanya kalau ada orang yang menghina Rasul ya gitu itu apa-apa ya kasih. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah memang walaupun abot punya udah teu aya nu gampilnya teh nu gampil. Tapi tadi sebelumnya terus dibahas jadi manusia itu ya musibah apapun cocobana naon we lamun dijalani maka dengan berlaluna waktu itu akan kuat orang akan kuat eta manusia ya atak Indonesia itu dipuji oleh dunia terutama orang Eropa sangat sabar orang karena emang orang telah mengalami berbagai cocoba kehidupan ya di zaman perang zaman orde lama
Orde baru kondisi teh tak dugi kaina geus terlatih urang. Kaasup Covid kamari Indonesia dianggap luar biasa sukses karena geus terlatih. Biasa susah gitu maksudnya. Itu zaman babah heula keneh. Eta kan biasa we. Sok urang mau jadi di walungan kan? Walungan kiru kotor biasa. Di Swiss aya teu? Oh. Yang otak urang mah lamun mau jadi walungan anu kiru salamat boteng di Swiss mah tuh. Da teu biasa. Eta meninggalnya napak urang di batur eta walungan. Eta orang Eropa mah kageteun ka Indonesia itu. Saya kaget Indonesia itu rakyatnya luar biasa itu. Ya luar biasa. Musibah bencana bencana kan di urang paling sering. Tsunami dulu. Banjir itu. Di Eropa ya banjir. Ya, longsor, gunung meletus kan. Tapi kan rakyatnya biasa. Jadi segala rupa ge insyaallah jadi musibah apapun lamun dijalani mahnya ya sedikit demi sedikit itu akan ya biasa lain sebagainya. Mata anu hijrah di Indonesia kalau lagi itu sabar. Nah, mudah-mudahan ageng manfaatna kanggo urang sadayana sajabina oge mudah-mudahan urang dipaparinan kasabarannya kanggo mayunan sagala yang cocobi ujian anu memang da hirup da sadayana ge ujiannya boh anu awona atanapi anu saena. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.